Rasulillah. Ibu kami warga sadayana anu mana dina ini ka pengawasan terakhir atau nabi mun bahasa pesantren mah tabarukan atau nabi lailatul muwada'ah. Hari tabarukan ternyata bumi perpisahan. Hari lailatul muwada'ah jadi penting beresna pengajian gitu ya. Mau itu pelajaran maksudnya. Nah, jalanan ayeuna urang bade mayunan sasisiam teh persiapan utama nama. Nah, oke disagedeunana urang perpisahan ieu salami ayeuna abdi maulad atau nabi istilah bahasa bima sasarangan sejak belajar sejak diajar gitu kan pinawitan oke sejak belajar sejak diajar jadi jangan hari kena ngawurukan begitu maksudnya bahkan sering diaturkan ya mah tadarus bae namargina mungkin selepatna tibatan leresna namun di dia pemerintahan dina dalam dia ageng nama bahasa masyukuran nama utamina abdi pemerintahan sadajana bade ijab qabul lah menisilakan ngaji mah ijab qabul dina dalam dia hartosna ijab qabul di teh maksa nama supados naon rupiah 400 diatur ke wadi oge muka kuping diaos ku urang sadayana ageng nama sing manfaat maslahat dunia akhirat anu ageng nama etanya kitu ayeuna margi upami ayeuna istilah nama anu ku abdi biasa diaturkeun teh nyaeta urang ku ayeuna belajar diajar oge ngaos Al-Qur'an teh abdi disagedeuna diniatan ibtigo amarodotillah urang teh sejak atanapi mudah-mudahan dina ngaos teh aya dina ridona Allah naon hartosna dina ridona Allah margi urang ngaos macana bujeur nyuratan macana ge can pati lempeng ya gitu. Tapi kan dina Al-Qur'an mah bujeng hingga ayeuna urang ceuk parintos nama dibaca sekalipun ditinggal wungkul sekalipun ayeuna urang ayeuna ceuk parintos teh mah ayeuna mun dicana wungkul eta tos janten kasaean margi dina doa ayeuna Al-Qur'an teh kan Allahumma arhamna bil Qur'an itu kan Allahumma arhamna bil Qur'an irhamna ya Allah mugi mika welas mika asih mika nyaa mika deudeu hartosna Allahumma arhamna bil Qur'an Allah tos mika nyaa mika deudeu ka urang bil Qur'an ku ayana Al-Qur'an ari ngalampengkeun bahasana ieu Al-Qur'an kalamullah dawuhan Allah ieu teh nyaah ka urang kitu maksudna mah jadi Allah mika nyaah mika deuleu ka urang teh ku ayana Al-Qur'an naon sababna lamun teu aya Al-Qur'an pan urang moal kenging ganjaran dina macana sapertos lamun ayeuna ku abdi dijelaskeun bisa makira upami urang sanes maksana ayeuna lepah komo ayeuna firang sae di mana urang teu tiasa ngaos kitab moal dosa ya teu bisa nyunakeun Quran moal dosa ayeuna
tapi lamun ngaku Islam teu bisa maca Quran dosa eta mah dosa ageun istilahna. Nah utamina upami ayeuna nyana sapertos ayeuna dina masalah dina tajwid atanapi ayeuna tuhfatul atfal istilah nama ayeuna dina masalah tajwid lah nu ageun nama ayeuna. Nah eta teh upami ayeuna urang teu uninga kana tajwidna eusina teu bisa kana tajwidna maka moal bisa bener macana. Tapi lamun ayeuna urang tersebut kieu ceuk abdi upami ngaos tajwid abdi di dieu kemungkinan loba nu eureun daripada nu maju. Abdi yakin ana. Ya. Nah, tinggal we ku abdi dinten Minggon kan teh ye sok ngajarkeun ayeuna tajwid ku abdi. Teu aya nu ngeluh alhamdulillah teu lah aing lieur baca ngaji tajwid. Nah, namun di dia Al-Quran sapertos gitu ayeuna. Jadi ulah lepat di ayeuna. Sekalipun urang aosanana teu apal panjang bolokna begitu geus biasa ilahar nama atawa teu apal kana tajwidna we ayeuna. Nah, upami ku urang diaos moal dosa ku urang teh nya. Dan hal margina urang teu naon teu biasa. Diajar geus kolot intong geus kolot keur budak morage masih keneh hese tajwid mah ayeuna kitu ayeuna. Nah mamawi sapertos aya anu sapertos aya nu ngulingakeun sapertos ieu ayeuna jadi imam teu balik maca Qur'anna lain teu balik da kabisana sakitu. Ngalamun urang biasa macana terus urang ayeuna ngaosna dilepaskeun eta teu balik ngaranna. Ya. Mun abi-abi mah sok geureuna teh sapros kieu panginten ayeuna hartos nama naon kitulah kadorong. Dan maca Quran teh ulah dibiasakeun lagam baheula kitulah. Atawa lagam ti lemurna kitu ayeuna. Kumaha lagam ti lemurna teh sok ngaos sajengan di sana wabil akhirati hum yuqinun taulah kitu ya hartosna dirobi ku urang ayeuna kitu sok digusur-gusur teh maksa nama kitu ayeuna nya hartosna kira lancar lah ayeuna. Tapi didinya lamun dibandingkeun urang ngaos saprotos kitu jeung nu teu ngaos masih keneh sae keneh eta nya. Da margi ari lisan teh sesah dirobina ayeuna. Itu san upamikilah istilah bahasa di lamun ngaos jeung sepuh teh ayeuna. Beda bahasa lisan biasa jeung bahasa lisan kaluar Al-Qur'an. Ya. Hartosna kieu di mana urang nyarios jeung bacaan Quran beda kedudukan di lebetna. Panari nyarios saros dia abdi ayeuna misalna ka mana tos di mana di dieu latur bedilapan bahasa seperti itu bahasa. Tapi kan ari bahasa Quran mah di lebat. Hartosna di lebat teh geusina nu bakal ngarobah teh Al-Qur'an dina mana urang teh. Da ari di sana mah sami nya. Di sana sami letana sami sadayana ge ayeuna. Tapi kaluar suara Al-Qur'an mah benten-benten sadayana ge ayeuna. Ya. Jadi upami secara belajar ayeuna tersebut abdi ge memang rada sesah pamenying-enjing teh. Pandina bangsa amjad jeung ayeuna teh kada beda kan. Di mana amjad mah a'udzu gitu kan benten ayeuna. Ya, jadi antara ayeuna eta mah urang berubah sesah ayeuna tersebut ayeuna. Nah, numawi benten we bahasa Quran mah kitu kaluarnya sebagian. Tapi di dieu kan urang tadi ge sanes urang ge sejak belajar sejak diajar insyaallah maca Quran mah ceuk abdi entong make jeung ayeuna terang tajwidna sekalipun teu terang tajwidna mun maca emang macana ti tataran keneh insyaallah bakal jadi kasaehan.
Margi dina Al-Qur'an kan waj'al lana imamau wa nur wa huda kan itu. Jadi Allah dikanya ka urang ku ayana Al-Qur'an. Allahummarhamna bil Qur'an. Irhamna dikanya bil Qur'an ku ayana Al-Qur'an. Itu sebagian enak. Nah, waj'al lana mugi Gusti ngajadikeun lana pikeun ieu abdi naon jadi Al-Qur'an. Imaman jadi naon? Jadi imam. Ya, hartina imam teh pasti ayana dipayun lain dipongker. Eusina urang nuturkeun kana eta Al-Qur'an maksana teh ayeuna mugi ka urang terang kiamah, urang terang ayeuna masalah ayeuna diciptakeun kan ku ayeuna Al-Qur'an. Waj'al lana imaman. Hartina ieu Al-Qur'an jadikeun imam ku urang ayeuna. Rumawi ari disebatkeun tadi ayeuna ieu imam teh hartosna supaya urang nuturkeun kana Al-Qur'an lamun cek surat Yasin mah Yasin wal Qur'anil Hakim. Yasin bade wallahu a'lam bimuradi mangga dina Yasin yana ya nida sina jelema Yasin teh jelema kitu mun urang mah wal Qur'an demi Al-Qur'an Al-Hakim anu bakal ngahukuman cana we urang ayeuna kana rukun iman. Rukun iman teh kan Al-Qur'an teh rukun iman nomor sabaraha teh? Kita gesila tadi ditanya deui Pak Haji. Ya, iman tentang Al-Qur'an teh rukun iman nomor sabaraha? Kahiji rukun iman teh naon? Iman ka Allah, kadua malaikatna Allah, katilu karena Al Rasulullah. Kahiji iman ka Allah, kadua iman ka malaikatna, katilu iman kana kitabna Allah, kaufat iman kana kitu kana berarti rukun iman nomor katilu tah Al-Qur'an. Ari dalam iman teh percaya sabab ieu Al-Qur'an teh eusina bakal jadi imam, eusina mah bakal nuntun lah kitu ka urang. Ya, disebutkeun. Nah, mugi dina eta nu teh disebatna ayeuna Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana mugi Gusti ngajadikeun ieu Al-Qur'an lana pikeun abdi. Allah teh geus ngajadikeun tapi jadikeun ku urang. Ya, ieu Qur'an teh sing jadi imam. Nah, jadi imam teh engke disebutkeunna urang kudu nuturkeun kana Al-Qur'an. Tah lamun dibaca eta Al-Qur'an teh engke hartosna wa nuron bakal jadi cahaya. Cahaya teh maksudna bakal nyaangan kana hate kitu ayeuna. Nah, hartina jalma anu daek maca Qur'an mah hatena bakal cakap kitu ayeuna. Ya. Geuning Pak Haji abdi maca Qur'an poe-poe tiba heula. Eta mah lain salah Qur'an, salah saha? Salah urang eta mah ayeuna. Ya. Cenah naon pana poe sabab urang tadina keur ngaji Qur'an hatena sok ka manomi wae. Ari dia hareup Qur'an ari hate ka manomi teh jadi poe. Dalam urang ayeuna urang ninggal kana Al-Qur'an mah ayeuna kan kudu ninggalna ge tos enggannya. Upami ayeuna Al-Qur'an ya kitu ayeuna waj'al lana imama wa nuran wa hudan kan eta jadi pelajaran wa rahman jeung Al-Qur'an teh jadi pitu sapertos kitu ayeuna mugi ku abdi ayeuna sakadikna keun we
nu penting mah urang ulah ketika ayeuna teu aya naon teu maca ari di bumi malah dijamin ku abdi area maca Quran teh ya ayeuna kira-kirana ayeuna kan urang di masjid samingguan 2 kali ayeuna kira-kirana urang di bumi maca Quran saminggu sabaraha kali itu gimana di imah lain nanya di masjid nanya di imah dia maya ada di imah sabar kali baca Quran nah mata kalau itu ngaji itu otomatis itu baca Quran itu ayatnya itulah nah ngomongi ayatnya kita Al-Quran sawasitanya jadi ayatnya kesabiyo kurang terang sunnah keapalina kan kumupingkeun di ayeuna da macana gese kumu make jeung ayeuna kudu nyunakeun ayeuna ngan ulah tepi ka ayeuna teu apal teuing we jeung paribasana macan teu apal atuh ngadenge-dengena we lah kitu ayeuna geuningan cenah di abdi sok ngadenge sok asa kaciliran we dan memang kitu hukum nya memang kitu ayeuna ngucap bahasa Quran mah nuju ka setiap gubernur nuju kana setiap babako hartina sanes ayeuna ibu bungkul jeung bapak abdi wae nu macana ge sami teh maca sapertos ieu ayeuna abdi lamun ayeuna abdi bisa nerangkeun Al-Qur'an ayeuna teh cocok jeung kalakuan kumaha kira-kira sampai panggilan doraka. Nah kira-kira abdi atau mau pikiran. Nah, mata kesaeutik jalma ayeuna nerangkeun Al-Qur'an, mata niatan belajar diajar kayak gitu. Urang keun we dahulu masa ari ngajalankeun jeung ngajalankeun jeung ayeuna migawena mah masa masih keneh jauh. Aku menang ganjaran tina macana sapertos itu ayeuna. Nah, singkat nama kieu we bu ayeuna hartosna nu tos diaos ku urang sadayana utamina nu parantos ku abdi duwikeun aagem nama ka hiji sing jadi kifarat kana dosa urang sadayana anu kaduana sing jadi amal kasaean ti dunya dugi ka akhirat. Abdi nu nerangkeun mungkin seueur lepah oh disagedengeunana pilih aya cariosan aya bahasa nu teu raos naudzubillah nya eusina mah kuang silih bersikeun we bahasa ijab qabul teh gitulah. Jadi lailatul muwada'ah atan kita farukan teh sateu acan urang teh urang silih bebaskeun heula. Mungkin dina bahasa teh mah dina nerangkeunana teu pati jelas atau orang dina macana kira sae tapi imah wa maduna we sarea sing jadi amal kaalusan gitulah utami namanya jadi memparatos diuningakeun ku abdi teh eta dina bab ijab qabulna. Jadi naon rupi memparatos diaturkeun ka abdi sing manfaat ka ibu kasadayana nu ngaos oge sing manfaat maslahat eta ijab qabulna ti abdi ayeuna. Nuka duana mungkin dah hari ayeuna meremal ngariung jeung abdinya pilih ayeuna abdi teh rek ka imah Pak Haji teu nanyakeun naon puasa tapi era mun teu moal amplop mangeureun geura bisi kitu atawa isi berlamun teu moal rantang mah ayeuna gitu. Nah hartosna ku abdi di dieu enak bade diuningakeun hartosna bilih deuleuveun atana bilih ayeuna ulah dugi ka iraanya puasa teuing atuh teu apa bingung sarua we ayeuna aku mah ramena we tah ulah kitu nya ku abdi diuningakeun masali saum kahiji saum teh aya nu sebatkeun ayeuna nafis atana kamil bulan mah di sebelah teh wajah alu jiadata warusok abi sering dia teh kan sok deui urang papannya Allah nyiptakeun bulan teh aya bulan hijriyah aya bulan masehi
Ari bulan Masehi Januari Februari eta Masehi. Ari Hijriah mimitina Muharram. Geus Muharram Safar mulut silih mulut dugi ka ayeuna Rajab Syaban Saum nya. Nah upami etangan Hijriah 30 28 30 itu Hijriah. Upami Masehi mah 30 hiji. Ya, nu mawi mundur we teraskan kamari malebaran teh bulan sakeu mundur teras. Nah, aya disebatkeun upami dina ayeuna dina sasi Ramadan, upami ayeuna dina bulan Hijriah mah aya bulan nakis, aya bulan kamil. Ari nakis 28, ari kamil 30. Nah upami ayeuna bulan Rawah ayeuna sasi nakis 28 engke Ramadan 30. Upami ayeuna bulan kamil anu 30 engke Ramadan pasti bulan nakis 29. Nyetana ya. Nah di antawisna ayeuna fidau Allah dina sasi Ramadan pamang syahida minkum syahra falyasum. Di mana anjeun yakin kana eta bulan pek puasa. Ngan puasa teh tasumu li ru'yatikum. Di mana puasa teh kudu ngaru. Naon ngaruya teh? Ninggal bulan. Pek tinggal bulan ayeuna. Numawi upami sepuh urang kapungkur mah nyinakeun disku sabat teh tos ngaruya tadi. Ngaruya di tanggal 13 14 tuh cenah bulan teh bulan tak berarti disku teh itu sepuh urang kapungkur mah ayeuna. Nah, anu disebatkeun ana ayeuna pamang syahida minkum syahra falyasum. Di mana urang yakin pek dina pamang syahida minkum syahra falyasum. Di mana eta bulan pek ayeuna tasumu liru ya iku pek ena ngaruya heula. Ari puasa teh ayeuna disebatkeun ayeuna puasa ru'yah aya hisab. Ari ngaruya mah ninggal naon bulan ari hisab ngitung ayeuna. Nah, tapi di dieu abdi kenging katerangan deui, abdi kantos ayeuna ngaos deui, bahkan abdi nguninga diterangan ninggal bahkan kadituna hitungan naon teh lah ayeuna. Nah, aya disebutkeun naktu puasa teh. Ya. Ayeuna teh naktu teh nyaeta taun Jim akhir. Ari Jim akhir teh naktuna 3.